فلقد قال الله عز وجل في قرآنه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bibu tos nyarepeng sadana. Tos. Urang aos. Tiga bagian. Berarti telat sumping nanya. Ngara. Jadi we kanyahoan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين Aduh, alhamdulillah. Nikmat Bu, nikmat. Nikmatnya ngeunaheun teu. Nah, maka jangan henteukeun bae. Amun cek urang sorangan wae geus teu ngeunaheun, komo cek batur. Sok urang ngabayangkeun nya, simkuring ayeuna mah bade ngajak ngabayangkeun. Ngabayangkeun dina saat engke nupang waas nama bahasa Indonesia, bahasa Sunda teh. Campur teh kumaha carana campur teh? Coba bayangkan ku ibu bapak, yang neraka itu nanti jalan neraka dan jalan menuju surga berdampingan. Kebayangnya berdampingan, sehingga yang mau ke neraka melihat yang mau ke surga. Orang yang mau ke surga pun melihat dengan jelas orang-orang yang mau ke neraka. Orang-orang yang mau ke surga itu alal araqi yanzurun yadhakun. Pada hari justru kebalikan. Saat di duniawi orang-orang kafir banyak menertawakan orang-orang mukmin, orang-orang muslim dikarenakan menirariged hirup teh loba aturan. Itu tuh menang ieu teu meunang rek maju kumaha. Batur mah geus ka bulan, geus ka planet Mars ieu mah ngebahas usoli. Uyuhan teu bosan eta nu disebut tawaf. Tawaf. Bayangkeun leuheung mun sakuriling, sabaraha kuriling? 7 minal bait ilal bait. Yatufu bil baitil atiq minal bait ilal minar rukni ilal rukni. Mengitari Ka'bah mulai dari Ruknul Aswadi sampai kembali kepada Ruknul Aswadi lagi alias Hajar Aswad 7 kali. Teu bosan jelema. Kata aya kasempatan datang deui ngan ukur ngurilingan balik cager yeuh cenah kitu. Uyuhan hirup teh kitu. Kan mereka melihat orang-orang muslim itu hidupnya membosankan. Itu tidak boleh, ini tidak boleh. Justru yang dilarang menurut mereka itu yang enak-enak, yang sesuai dengan syahwat. Berjudi asik, teteh kenapa sampai kecanduan dan ketagihan? Memang asik. Sampai anak-anak kita saja kalau kurang kontrol, mulai dari permainan biasa sampai gerelengan eta lantaran bea kuota, dikarenakan permainan, karena asik mereka. Lama kelamaan nanti pakai uang secara tidak sadar.
Begitu juga yang namanya mabuk-mabukan. Kalau orang sudah apa namanya? Sudah play. Sudah mulai apa namanya? Si akalnya itu malu menjadi kurang, keberanian rasanya bertambah. Rasanya hidup ini lebih indah. Fa innal jannata khuffat bil makarih. Memang perhiasan surga itu hal-hal yang sifatnya kita enggan. Karena kita harus setiap saat mujahadatun nafs, terus memerangi jiwa, memerangi syahwat. Bukan tidak boleh bersyahwat. Bukan tidak boleh bersyahwat. Kenapa? Karena syahwat itu adalah zinatul hayatid dunya. Memang syahwat itu justru indahnya dunia itu karena manusia bersyahwat. Kalau tidak bersyahwat, di mana tahu indah dan tidak? Syahwat. Ibu-ibu sayang kepada anaknya, itu syahwat. Coba lamun ibu-ibu tidak bersyahwat untuk sayang kepada anaknya, porojol leos, memang podol. Ya kan? Seolah-olah begitu, itu anak. Ya, bisa dipahami ya? Syahwat. Seorang suami ada syahwat kepada istrinya. Sampai mau di mana, nu kabayang teh istrina we. Kalau dekat sayang, cinta luar biasa. Kalau jauh rindu dan tidak ada doa kecuali baik kepada. Karena ada apa? Karena syahwat. Maka syahwat itulah yang membuat kita memiliki rasa estetika, sehingga dalam hubungan satu sama lain saja dengan syahwatlah baru ada bobot dan nilai. Terhadap apa? Terhadap pikiran dan perasaan. Makanya disebut zinatul hayatid dunya. Memang dengan syahwatlah dunia akan dirasakan lebih indah. Betul ibu bapak, betul? Betul. Ku ibu ingat kumaha lamun kersono kasih bapak ingat? Jantung berdebar-debar. Makan tidak enak, tidur tidak nyenyak. Iya kan? Mau makan yang teringat kamu tuh, mau tidur yang teringat itu, dimanapun ada syahwat. Syahwat, ya atau pita mala. Itu syahwat silakan. Tetapi jadilah pertanyaan, ridhokah Allah? Ridhokah Allah? Kenapa pertanyaannya ridhokah Allah? Anak-anak yang sekarang Anda sedemikian sayang dan cintanya akan putus dan tidak ketemu lagi. Buat apa? Buat apa? Di mana-mana tibelat, cek bahasa Sunda banyak, inget wae komo kita bepergian budak di imah gering, inget wae moal itu di syahwat. Tapi nanti yang seperti itu akan mubadir, tidak ada gunanya. Leheng lamun hese capek teu kapake. Coba lamun hese capek diteke, pantungeunah bisa. Keur mah hese capek teu kapake we geus teu geunah, komo lamun hese capek malah datang ke akhirat. Teke akhirat teh atuh. Kayak aya di dieu teke akhirat mah fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfasana. Di tekean di akhirat mah sapoe di akhirat alam mahsyar sarua jeung 50.000 tahun. A'udzubillahi min wasiqal ladzina taqau, garis bawahi ta. Garis bawahi. Dan akan digiring orang-orang yang bertakwa kepada Tuhan mereka ilal jannati zumara, menuju pintu surga secara berombong-rombongan. Hatta idza ja'uha, sehingga ketika mereka nanti tiba ke pintu-pintu surga itu, wa qala lahum khazanatuha, para penjaga pintu surga geus tinggarorowo we nya kadieu kadarieu sok mangga naon cenah tingali amal nu istimewana teh. Oh ieu mah cenah hebat sedekahna, punten mangga ka bali dieu. Babus sedekah. Oh ieu mah salatna hebat, wajibna niatna beres wae, kaifiat tata cara salatna diperhatikeun. Kemudian juga kehusyuannya juga terus diperjuangkan. Termasuk nanti ruhiyah, nyawa daripada sholat itu sendiri. Kenapa? Karena setiap ibadah jasadiah pasti harus dihidupkan dengan ibadah ruhiyahnya.
Tidak ada ibadah jasadiah kecuali harus diberi nyawa. Tuh judulnya gitu. Tidak ada satupun ibadah jasadiah kecuali harus diberi nyawa. Maka para ulama ngarangkum apakah yang disebut dengan iman? Tasdikun bil qalbi, hati. Yakin tanpa ada terpengaruh oleh apapun. Wa iqrarun bil lisan, kerja organ tubuh ini sesuai dengan kehendak Allah difungsikan dan dipekerjakan oleh otak sentral yang sebagai kontrol, kitukeun bergerak untuk apa? Wujud daripada keimanan. Harus ada dalam amal perbuatan. Gitu. Jadi iqrarun bil lisan wa amalun bir arkan. Begitu azan Allahu akbar, Allahu akbar. Apa yang kita katakan? Allahu akbar. Itu kan iqrarun bil. Asyhadu an la ilaha illallah. Maka kita pun ucapkan asyhadu. Itu adalah iqrarun bil lisan. Lalu selanjutnya apa? Adzan itu adalah panggilan dan pemberitahuan waktu ya kita kerjakan supaya lengkap. Tetapi sekali lagi, semua yang kita ucapkan, semua yang kita lakukan namanya jasadiah. Jasadiah. Ruhnya apa? Belum. Ruhnya apa? Harus diberi ruh. Kenapa? Jangan sampai sholat kita adalah sholat raga tanpa nyawa. Saum kita pun jangan sampai saum raga tanpa nyawa. Penting sekali untuk diberi ruh. Wa qala lahum khazanatuha, para malaikat penjaga pintu surga, yakni malaikat Ridwan. Eta mah cenah salatna hebat tuh, bagus salat. Karena istimewa salatnya. Kemudian ada orang yang sekali lagi khusus ieu komo Ramadan mah nya ulah gede amek. Ari Ramadan menang teu ngamek. Kengeng teu amek-amekan. Kumaha lamun gede amek. Entah. Jadi bukan tidak boleh marah, tapi tidak boleh pemarah dan jangan suka marah begitu. Nanti cepet tuh keur mageus kolot gerak. Jelema geus kolot gede amek kapan meureun disebut cepet tua teh heuh kumaha tuh. Sampai untuk kontrol emosi yang luar biasa, apalagi kalau sudah di rumah tangga. Luar biasa. Baru kemarin ada orang datang. Suami. Lalu dengan siga curhat. Ustaz, gimana ya kok istri saya begini-begini. Mertua saya begini-begini. Ini mertua dengan istri saya suka sepakat saja sampai saya ini bertentangan, saya capek. Harus bagaimana saya? Kayak bapak, cinta ari bapak teh salakina. Ari bapak teh salakina mohon. Ari nu diomongkeun bieu teh saha? Mun cenah pamajikan abdi, ari salakina sok ngomongkeun pamajikan salaki naon? Nyapan abdi teh cenah curhat kadah kumaha heup. Lamun bapak jelema bener bareng ka dieu jeung pamajikan. Cok bawa. Supaya abdi ge nyaho ari bapak cek pamajikan bapak siga kumaha. Ulah ngan ukur nyaho pamajikan bapak siga kumaha cek bapak. Bapak wani ngomong nu jiga bieu lamun pamajikan bapak aya di hareupeun nya teu wantuna tuh paingan teu dibawa. Jadi kesimpulanana bapak teh can bisa mimpin. Sederhana, berarti bapak teh can bisa moal kieu mah nya aya salaki gada-gede sorangan terus saya curhat tentang jeleknya, betapa jeleknya istrinya. Cek bahasa Sunda mah nepi ka boleker. Punten nyapanya abdi mah teresep cing teh. Menerima pengaduan seperti ini sebaiknya kalau mau datang. Badami heula bapak jeung pamajikan ke kumaha-kumahana sok ka abdi ngobrol tiluan aya salah ke jeung pamajikan baru akan ada saran yang didengar oleh dua-duanya. Sababna aya salaki ujug-ujug baeud. Bapak panggih jeung simkuring baeud. Naon cing teh itu biasanya kitu baeud. Istrinya datang lalu curhat. Tak itu jadi ustad teh aya teu dianggap piraku. Aya tamu
urang teh nyuguhan jeung sajabana, Ustaz abdi teh cenah bade kieu pun lanceuk teh kumaha saena. Ari saena mah terangkeun saena mah si horeng rek dipake nemak nyarekan salaki. Yo da di dinya mah ceuk Ustaz Wawan oge ta eta. Paingan baheud atuh. Matak ke deui mah lamun sorangan-sorangan no. Kalau suami istri datang, ayo. Bila perlu datang jeung mitohana ngumpul, anak incu bawa, sakalian bawa tram, guys. Gitu ya. Nah, kenapa? Karena itu tadi Ibu Bapak, jangan sampai apa yang selama ini kita perjuangkan itu menjadi sia-sia karena ternyata di akhirat kita masing-masing rugi pisan. Sekali deh, naon di garis bawah teh wasiqal ladzina taqau rabbahum. Orang-orang yang bertakwa akan digiring oleh Allah Subhanahu wa taala menuju pintu-pintu surga. Aduh, mending geus ngobrolkeun surga, mending sok asa hayang belenyeng we nya. Ibu-ibu hayang engal atau hayang lamat ari ka surga? Kelan? Hayang engal atau hayang lamat? Hayang engalnya. Sok marawat heula tuh. Da moal aya anu can maot ka surga mah, kudu maot heula. Baca ayat di handapna. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus shiyam. Kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Oh, diwajibkeun saum teh supaya urang lamun tos takwa bade naon? Sekali deui, lamun tos takwa bade naon? Kan urang diparentah saum. Nah diparentah saum teh supados lapar. Sahanes. Nah diparentah saum teh supados haus. Sahanes. Nah ari jalma teu lapar teu sah saumna. Tuh. Kartosnya. Dan yang terbaik daripada yang saum bukan yang terlapar. Nepi ka ngahaja lamun panggih jelema teh ngahaja diuk hareupeun teras di teras nyarane kieu mun aya jelema nu ngaliwat hai bari nyarane kana kursi ngaliwat teh jelema hai bari nyarane kursi teu pira sabenerna mah jelema geus aya tujuhna nu ngaliwat teu nanya naon sababna heuai bari nyarane kahayang teh kitu tadi teu saur tah hayang kitu eta hayang kanyahoan ku batur yen kuring teh lamun teu saur berarti lapar pisan. Salah. Tong bangga teu saur mah didinya kaberangan. Nah, lain era kala kabangga justru tasaharu fa inna fis sahuri barokah. Saur. Yeuh dina saur teh nu kahiji aya berkah dina tuang saurna. Nu kadua aya doa istighfar nu pasti diijabah. Sok ibu-ibu waktu sahur teh bari istighfar. Mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal mustaghfirina bil ashar. Kebiasaan istighfar pada waktu sahur sepertiga malam rek deukeut ka subuh. Sepertiga malam mau maju ke di situ kita mohon ampun. Itu adalah waktu yang paling utama untuk mohon ampun kepada Allah. Begitu para nabi membiasakannya. Sampai ke Nabi Muhammad. Bahkan Ibnu Umar sengaja muridnya namanya Nafi' Maula Ibnu Umar. Nanti di bawah ada ceritanya. Ngahaja teteh salat malam karena mengambil waktu sepertiga malam akhir. Terus setelah selesai umpamanya 22 atau 44. Setelah selesai 2 salam nanya dulu ke Nafi sudah mau waktu sahur belum? Belum. Lanjutkan lagi sholat malam. Sudah mau dekat ke sahur belum? Sudah. Tuan guru, kan guru nanya, oh kalau begitu berhenti dulu sholat malamnya, istighfar beliau sekenyangnya.
Ada riwayat yang mengatakan 70 kali nyepek teh teuing. Kalau benar 70 kali beliau, karena itu kalau soal angkanya bukan sunnah Rasul. Bisa dipaham ya? Rek 70, rek 60, rek sakali 2 kali ge pek we. Yang penting mohon lafalnya sendiri tidak ditentukan. Tidak ditentukan. Biasanya ibu-ibu lamun istighfar sok kumaha? Kumaha biasanya? Sabaraha mang ieu peuteui. Wah, mana eta teh? Iya, 15.000 astagfirullah tah lekoh lantaran peuteui mahal teuing. Gitu. Tapi lamun geus salat astagfirullah. Be mending keneh peuteui mahal. Istighfarna rada lekoh. Silahkan lafalnya astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa wa astagfiruka wa tu ayalah. Silahkan eta mah asal aya we rek ku sorangan oge ya Allah hapunten dosa abdi bahasa Sunda meunang atawa nu sok dilagukeun teh astagfirullah robbar baroya astagfirullah minal khotoya. Tuh pan tengenahan. Apa artinya? Astagfirullah, aku mohon ampun kepada Allah robbar baroya. Robbal baroya, baroya teh manusia sarojeng robbanas robunas. Jadi robbal baroya teh Tuhannya manusia. Kumaha lamun waktu sahur geuning memeh adzan subuh sok aya di masjidnya. Jigana mah maksudna ngamalkeun ieu jigana mah ngeun si eta mah culang cileung heula kana sound system. Bedana teh terus cetrek kakara kana mik astaga gitu. Ieu teh tanya sing bener ari ente rek nyanyi rek istighfar gitu. Kartosnya eta jelema lamun sos titemna teu hurung daek moal astagfirullah robbar baroya berarti lain istighfar nyanyi cingtong di masjid euy nyanyi mah tuh mun bisa mah di imah di mana ke kartosnya kengeng teu ngadoa make speaker teu cager ngadoa ngahaja make speaker nanaonan ngadoa ngahaja make speaker pan teu puguh. Ud'u rabbaka tadarru'a wa khifatan wa dunal jahri. Yeuh mun bener diri teh ngadua anta khatib atau mukhatib berarti Anda sedang mengajak bicara kepada Allah. Da ari nu ngadua mah munajjin rabbahu cumariosna langsung ke Allah kudu gogorowokan. Innaka la tad'u asma wala ghaiban. Anda tidak sedang bicara kepada yang tuli dan buta. Tapi engkau sedang berbicara kepada Allah yang maha mendengar. Gitunya. Makanya kapan kita berdoa keras? Aya waktuna. Tapi lamun doa nu sifatna umum, semuanya juga pelan-pelan saja. Karena doa itu adalah pribadi langsung kepada Allah. Tong sok gogorowokan. Sekali deui, naha bet di piwarang saum supaya kita naha bet kudu bertakwa. Baca kaluhur apa ngahaja wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Hayang kalebet rombongan nungke disambut ku para malaikat ridwan di panto-panto surga. Hayang kitu mun bisa mah mun salaki bawa pamajikan. Salaki pamajikan jadi inung bapak ngarana bawa anak. Lamun anak singnya ka inung bapak bawa. Kartosnya lamun lanceuk kudu mawa saha? Mawa adi. Lamun adi kitu. Kitu ieu teh pangna saum teh supaya bertakwa. Ari geus bertakwa mah berhak boga tiket pikeun ngabring menuju pintu-pintu. Jadi kanyaah jeung kacape di dunya teh tong aya nu mubadir. Matak patarosanana kitu kieu kayak sakedeung Allah ridho henteu geus bae eta heula. Kartosnya Allah ridho ayo maju terus tong sieun ku sasaha. Yakin ari geus puguh elmuna kari ngamalkeun tong bisa kaganggu, tong bisa kehalangan. Sebab kalau Anda siapapun sudah tidak bisa berjalan di atas keyakinan Anda, you are nothing.
Engkau ini bukan apa-apa, bukan siapa-siapa. Ya, mending kene you are my everything. Mending kene gitu kan, daripada Anda bukan siapa-siapa. Engkau yakin tapi cicing teu bisa nanaon. Anda siapa? Perhitungannya keheula ieu teh. Allah ridho teu ridho. Bismillah. Fa idza azamta fatawakkal. Toh nanti tidak ada kesulitan kecuali Allah memberikan jalannya. Kumaha ayatna? Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Bener ente takwa heula. So, keku Allah diuji, jadi segala yang kita rasakan sulit itu teh meunang ngahaja. Allah teh ngahaja. Kartosnya matang tong sieun, da eta teh meunang ngahaja. Terima sesuatu yang kita anggap susah, kita anggap sulit, oh ieu teh ti Allah ngahaja. Rek naon? La'allakum diuji. Tidak ada orang yang beriman kecuali harus membuktikan keimanannya. Kalau tidak berarti verbalisme. Ya, imanmu hanya di bibir saja, gitu. Kemudian nasihat seorang ayah yang tadi saya sampaikan, betapa cinta, mahabbah ayah kepada anak. Lain disebutnya teh sagala kahayangna diturut. Lamun sagala kahayang anak diturut ngaranna nyaah dulang. Lain kudu kitu. Pan nu dewasa, nu leuwih dewasa teh bapak. Pan nu leuwih dewasa teh indung. Maka anak harus tahu bahwa bapak ibunya lebih dewasa daripada dia. Yang kedua, yang lebih berpengalaman anak atau bapak? Ibu atau anak? Beritahu anak dan biarkan dia tahu bahwa bapak ibu lebih berpengalaman dalam hidup ini. Sehingga anak nanti harus bertanya, bukan memaksa. Berarti harus dilakukan pendekatan-pendekatan kumaha supaya si anak teh ngarti yen inung bapa mah rek elmuna kurang ge pangalaman mah geus pasti leuwih. Hebat mana pengalaman jeung ilmu pengetahuan? Experience is the best teacher. Kanya cek bahasa gurunya, pengalaman mah guru terbaik. Percuma Anda terus berteori, tapi Anda sendiri tidak mengalami apa-apa. Anda hanya bisa ngomong tentang teori. Tapi jelema teu apal teori, punten ya sim guring gaduh babaturan, teu babaturan sepuh, ayeuna parantos pupus. SD teh ngan nepi ka kelas 1. Bisnis konveksi. Wah, luar biasa. Punya toko di Alkateri, punya toko di Jalan ABC, punya toko hebat luar biasa. Padahal SD teh kelas 1 lantaran teu puguh teu boga biaya kolotna baheula teh keluar usaha we. Nah, begitu beliau wafat dilanjutkan oleh anak-anaknya. Aya nu SE, sarjana ekonomi aya dan lain sebagainya. Bahkan ada yang mencoba mandiri, buka toko, buka apa? Perusahaan konveksina eureun, toko-toko bangkrut. Kenapa? Mungkin kenapa pengalaman-pengalaman dari orang tua yang tidak tamat SD tidak diserap. Padahal pengalaman itu adalah guru yang paling luar biasa. Ini kasih sayang dari seorang ayah wujudnya. Ya bunayya innaha in taqu misqala habbatin min khardal. Sok mangga. fatakun fi sahratin aw fis samawati aw fil ard. Ya'ti bihallah innallaha latifun khabir. Oh, bayangkeun ibu bapaknya, Air Luqman Al-Hakim teh orang Ethiopia, Habasyian. Ada dua orang hitam yang sudah dinyatakan ahli surga, Bilal Al-Habsyi dan juga Luqman Al-Hakim Al-Habsyi. Kedua-duanya orang Habasyah Ethiopia. Kabayang hidung, kulitna teh, bukna galing, rambutna galing, muntang ti bibir kanal ipis.
Kanal irung leutik ngadungkuk. Tak itu biasanya orang Ethiopia makan jarangkung geuningan. Tah hadirin diusapan anakna teh. Iya ya. Cuk basa Sunda mah anaking. Bapak teh nya ka hidup teh. Ya bunaya teh panggilan lamun anak ka indung ya ummah. Nah, bukan umi. Kalau umi mah biasa. Ibuku. Tapi kalau anak sudah menyebut ummah, khusus panggilan kesayangan dari anak kepada seperti ya bunaya. Waladi, gulam, anakku biasa. Tapi kalau sudah bunaya, nah itu anakku sayang. Itu bisa namanya. Cek bahasa Sunda mah anaking, anak papanting, tak gitu geuningan. Ya bunaya anaking, kesayangan Bapak. Innaha saestuna, bahasa Sunda halanya intaku misqala habbatin min khordal, mun seug anjeun jadi satiti kebul nu pangleutikna. Mun seug anjeun jadi satiti kebul nu pangleutikna. Atum wae dulu disebut satuan paling kecil, tapi setelah diteliti lagi ternyata masih bisa dipecah menjadi 3 bagian. Ada neutron, ada elektron, ada naon deui hiji deui teh saprod atau namanya dibagi, masih bisa dibagi 3. Ternyata arus elektrik itu lebih kecil daripada atom itu sendiri, karena atom ternyata masih bisa dipecah. Jika engkau lebih kecil dari itu, fatakun fi sokhroh, lalu engkau dilempar, lalu berada di tengah padang pasir atau di tengah bebatuan. Katingali moal. Wah. Kakara jarum wae kudu neangan di tengah padang pasir geus hese. Ibarat mencari jarum yang jatuh di lapang sepak bola. Kapan sakitu we geus bingung. Apalagi jadi debu yang paling kecil lalu dilempar di tengah padang pasir. Au fis samawati, atau dilempar ke di antara langit-langit yang 7 lapis. Sementara 1 lapisnya aja sembilan luasnya lungkad itu. Hese moal neanganna. Hese. Au fil ar, atau engkau dilempar dan berada di tengah bulatan bumi yang di kurlingan wae dalam kecepatan larinya matahari 24 jam. Ya kan? Tah leutik yo anjeun teh. Ya'ti bihallah, anger we cenajang Allah mah bakal keur Allah mah anjeun teh nyampak. Nu disebut nyampak anjeun teh lain jasadna wungkul, tapi Allah tahu terhadap isi kepala dan isi hatimu. Ya'ti bihallah, innallaha latifun khabir, karena Allah maha lembut dan tidak ada berita apapun yang terlewat dari Allah Subhanahu wa taala. Cek basa Sunda mah utek tongo walang taga. Naon deui ka ditu na teh geuningan. Ya, pokona mah teu aya nu rahasia ti Allah Subhanahu wa taala. Geuningan ari urang ngadoakeun mayit, salat mayit. Naon teh? Wa anta wa ta'lamu sirraha wa ala niyataha ji'na syufa'a. Ya Allah, hapunten ieu mayit tiasa janten abdi seueur dosa mayit ieu nu abdi teu apal. Bisa jadi sirron, karena ia rahasia dari saya. Meskipun bisa jadi tidak rahasia dari orang, tapi hapunten wae ya Allah. Jadi ya Allah, hapunten dosa ieu mayit, nah anu abdi apal, nah anu abdi teu kitu. Tak lamun sakali deui mun urang geus ngadoa mayit mending ngabejaan sim kuring mah hirup mah sing tong boga musuh. Komo lamun boga jalma nu urang ngewa buka saentong lah nasehat tipun uyut jang lamun ngewa tong ka jelema entong capek cawa kaden mun urang ngewa ka jelemana capek naon sababna urang teh ngewa ka jelema eta arepek teh katingali meuli mobil kumaha tah ngeunah teu seueul meuli promah jang kunaon Bapak seueul. Nah betul si anu meuli mobil. Kakaraga meuli mobil geus efek teh geus. Aduh atuh si eta geus meuli imah rieut. Meuli panadol cenah jang. Kunaon cenah Abah make jeung rieut. Si itu euy boga imah anyar.
Tuh. Araratul. Kunaon abah teh araratul? Si itu kawin deui abah mah acan. Mata kok ge. Da bohongan ngewa ka jelemana, tapi lamun ngewa kalakuanana berarti doa alus mah aya. Kartosnya, ya Allah, da abdi mah teu ngewa ka jelemana, mudah-mudahan we dosana mah hapunten we hawatos, da imanna mah sami jeung abdi ikhwan. Ikhwan. Ari disebut ikhwan teh naon? Innamal mu'minuna ikhwan. Fa aslihu baina akhwaikum wattaqullah. Nyambung deui moal mungkin jalma takwa benerna ngewa ka papada jalma, moal mungkin eta takwa keur gering. Cok ibu bapak, ieu contohan musim kuring salat mayit. Saur Nabi, idza da'aitumul mayyit fa akhlisu lahu du'a. Tu bukuna aya di simkuring tuh. Pengurusan jenazah dan permasalahannya. Aya itu da teu dicalan. Nu hayang mah nyanaknya. Nyanak baheula bisi beakeun. Tah. Allahu Akbar. Kata Nabi, kalau engkau sudah berdiri menyolati mayit, ikhlaskan doamu. Emang gampang ikhlas doa lamun orang suka ada kebencian? Allahumma gfir lahu. Apa artinya? Ya ampuni, ya Allah ampuni dosanya. Warhamhu. Ya ampun, kasihilah, sayangilah dia. Wa'afihi, afiatkan. Ari urang keur amma ka jalan eta sok. Allahumma gfir lahu. Henteu ketang. Henteu ketang. Heureuy ketang. Hayang dicabok ku malaikat. Ngaheureuikeun doa. Bisa dipaham ya? Dah. Ibu saya mau tanya. Ramadan itu sering disebut dengan syahrun mubarakah. Betapa banyak kebaikan yang Allah turunkan. Syahrun magfirah. Betapa banyak ampunan Allah yang Allah turunkan. Pertanyaan simkuring, ibu bapak geus dihampura acan dosana ku Allah poe ieu? Kan? Udah gampang. Gampang bisa dijawab. Aduh abdi mah teu acan. Nah, abdi teh ieu teh masih kena aya masalah jeung si anu. Bener. Abdi teh acan silih hampura jeung si anu. Hartosnya motak nalika simkuring ditaros, Ustaz kumaha cenah abdi nyuhunkeun maaf sebelum Ramadan. Aduh alus pisan. Kartosnya alus pisan. Lain rek nyieun acara. Lain rek nyieun acara. Pan urang mah setik-setik bid'ah. Setik-setik bid'ah. Jadi mun kitu mah nu minta maaf sebelum Ramadan ka neraka. Kartos pan bid'ah. Sedangkan kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin. Jadi nu minta maaf sama meh Ramadan ke neraka. Cek simkuring nu ka neraka teh nu minta maaf, nu teu minta maaf. So bolak-balik, sederhana. Sederhanakeun berpikirna. Entong sagala kalau mau konsisten. Loh kan di zaman Nabi teu aya. Nah, setiap zaman Nabi teu aya jadi bid'ah. Punten. Di Persis nu rek umroh sok aya syukuran. Bid'ah henteu. Nah, bet henteu. Apaan biasana ge mun teu aya di zaman Nabi bid'ah? Harusnya lamun rek angkat ke haji sok aya walimatul wada, muwadaah. Ngonang ustad ceramah henteu. Didengekeun teu. Didangukeun bid'ah henteu. Nah, betul dibid'ahkeun. Cara berpikir lompat-lompat sakepeung umat nu bingung. Hartosnya makanya bedakan mana yang disebut ta'abudiyah, mana yang disebut dengan muamalah. Bermaaf-maafan mah kaasupna muamalah. Hartosnya hari Ramadan teh bulan ampunan. Apakah diampuni atau tidak Ramadan ini? Kalau Anda masih punya masalah dengan sesama Anda, harusnya Anda belum diampuni. Karena akan ditangguhkan oleh Allah Subhanahu wa taala ampunannya bagi orang-orang yang masih bermasalah. Mun kitu mah cenah minta maaf teh rek Ramadan wungkul, ieu nu lieur mah. Da minta maaf mah apabila salah. Harusnya salah teh aya nu urang sadar, aya nu teu sadar, aya nu ngahaja, aya nu teu sok minta hampura. Osok ibu-ibu lamun pernah hapunten nya bilih abdi gaduh kalepatan osok. Geus pasti gaduh kalepatan teu. Yang mending cari aman bilih aya kalepatan. Tuh.
Mentak nalika simpun ditarusan kumaha cenanya upami abdi minta maaf sebelum Ramadan. Aduh alus pisan jang tibatan jalma anu sakitu boga salah mung harus entong ngayakeun acara kumaha lamun urang teh geus Ramadan minta maafna pokona mah irah-iraha minta maaf mah silahkan. Kenapa saya merasa penting kalau mau Ramadan mah bulan magfirah. Saat betapa banyak ampunan Allah akan diturunkan, tapi akan Allah tahan dari orang yang belum saling memaafkan bila salah satu sama lain. Kartos ibu bapak, tah sederhanakeun we kitu, entong nyieun acara entok, minta hampura we da teu hese, ai keur sadar mah, ai keur gengsi mah nyambung atuh. Allahumma gfir lahu ente ketang, teman ngadoa salat wae make ente ketang. Dah, jika semua Allah Maha tahu bukan hanya pada badanmu dan kelakuanmu, bahkan Allah Maha tahu terhadap isi pikiran dan isi hatimu. Terakhir tayeu Abdullah bin Umar teh. An Abdul Aziz bin Abi Rawad, dari Abdul Aziz bin Abi Rawad, an Nafi' dari Nafi'. Ari Nafi' teh ulama muda di kalangan tabi'in. Asalnya Nafi' ini hamba sahaya. Sama ini juga orang Habasyi, orang Ethiopia itu aslinya teh. Sehingga ia milik seseorang. Nafi teh dibeli oleh Ibnu Umar lalu dimerdekakan. Sehingga sering nanti disebut An-Nafi'in Maula Ibni Umar. Nafi hamba sahaya dulunya yang dimerdekakan oleh Ibnu disebutnya Maula. Nyalamun Ibnu Umar mun Nafi pupus Ibnu Umar punya hak waris. Kartosnya eta ngaranna hakul wala. Ibu ari sabab waris sabaraha hiji? Bisi harilap sabab waris 3, nu kahiji nasab, nu kadua nikah, nu katilu wala tawala teh tuan yang memerdekakan hamba sahaya. Bila hamba sahaya meninggal lebih dulu, tuan itu jadi ahli warisnya. Kartosnya nah hamba sahaya nu dimerdekakeun disebutna maula. An Bilal maula Abi Bakrin. Nah Bilal disebut maula Abi Bakrin karena Bilal dimerdekakan oleh itu. Kartos. Nah. Ini Nafi ini maula Ibnu Umar. An Nafi'in qala kharaja Ibnu Umar keluar fi ba'din nawahil Madinah. Jadi beliau perjalanan dan beliau sudah dekat ke ujung-ujung Madinah. Wa ma'ahu ashabun lahu, dan beberapa orang kawan bersama beliau. Wa wada'u safaratan lahu, lantaran cuaca panas luar biasa. Ibu bapak, Madinah malamun geus panas ekstrim. Bukan cuma mataharinya yang panas, udara yang berhembus karena irung garing, karena kulit garing. Dan kita mudah untuk dehidrasi kalau kurang asupan cairan. Gampang sekali. Dan kalau sudah dingin, Madinah mah menusuk-nusuk. 2019 kemarin, sate acan hajian simkuing teh umroh heula. 2 sasi lah memeh ka Mekah teh 2 sasi teh umroh heula sakeluarga we gitu jeung santri we sababaraha urang abdi ka ditu tah di Mekah ka Madinah teh nyimpang ka pom bensin tapi ada toko kan, ada mall yang kecil, kemudian ada zaman-zaman kajaman boro-boro nyabak cai nyabak pipa usti es we kumaha dingin sekali. Begitu angin berhembus dingin tapi kering karena bibir matak barulah begitu. Mata kebayang Ibnu Umar cacakan orang Arab begitu panas ereng-erengan mah ngiuhan nya. Kitu kagamarkeun ku urang. Wa ma'ahu ashabun lahu wa wada'u safaratan lahu, dan mereka menyimpan safar, maksudnya istirahat, nyimpang. Famarra bihim ra'i ghanam, lar, cek bahasa Sunda namanya. Lar ngaliwat. Tukang ngangon budak angon. Bahasa Indonesia nalar ngaliwat naon? Maka lewatlah. Oh maka lar teh maka geringannya. Maka lewatlah seorang penggembala kambing. Faqala Ibnu Umar berkata, "Iba, kasihan, gak tega jebudak teh hidung. Coba hidungna turunan geura sok."
da Ethiopia teh ya coba bukna galing geuning ti papereket ari biwir kanal bari bareula. Aduh sawatirnya budak watir karunya cenah budak ieu panaseun haluma ya ra'i haluma ka dieu cenah jang karunya teuing panas sok ngiuhan jeung bapa ka dieu fasib min hadhihi safar istirahat heula di dieu jeung bapa karunya Ibnu Umar teh tetegaeun faqala lahu eta budak ngajawab teu kira-kira di luar dugaan dipikarunya lantaran watir gitu ini soim bahasa Sunda heulanya juragan sanesim kuring nampik pangasih hatur nuhun kana kasayan juragan katampi ku astakali nya kasangga kali murda kadorong ku doa jazakumullahu khairan mun urang mah kitu meureunnan kitu hadirin khatiman mung sim kuring teh nuju saum iya cenah ieu aya korma sabaraha jendil saum teu haus sanajang sakieu panas haus juragan lapar Ibnu Umar kaget bukan alang kepalang lalu berkata faqala Ibnu Umar atasumu fi misli hadzal yaumil haris syadid samumi jang manya ujang saum lain ieu teh panas ereng-erengan hawa sakieu nepi ka garingna saum cenah uja muhun cenah uja nah make kitu ja maksakeun nya ieu jawabna teh tadi mengagetkan di luar dugaan sekarang lebih mengagetkan lagi kieu ngajawabna teh wa anta fi hadil jibal tar'a hadal qanam anjeun teh cenah jang coba panas naik gunung turun gunung ngabring-ngabring eme ke cek eta budak teh wallah ngajawabna teh demi Allah ubadiru ayyamil khaliyah saya kan hanya berburu hari-hari hampa saya hanya mengejar hari-hari kosong juragan mah guru enjing-enjing sonten ngawulang salira mah murid belajar sebagai siswa didik peserta didiknya anggota DPR atau sararidang malah likir ustad-ustad ceramah ngajar jeung sajabana pengusaha-pengusaha atau terus berpikir supaya makin omsetnya makin bertambah ari abdi bayangkeun ku juragan kosong hampa hidupku ini pagi-pagi harus keluar bersama kambing yang dipikirkan bukan bagaimana saya tapi bagaimana kambing cukup tidak asupannya kadang-kadang saya harus naik gunung kadang-kadang saya harus turun lembah demi makan kambing-kambing nepi ka sore juragan nepi ka burit tos kitu wangsul domba meureunnan bari pareureum ka domba mah pan kieu montak ibu-ibu lamun bari peureum bisa kieu domba anggo peureum tapi ngagayam cek bahasa Indonesia mah mamah biak. Lalu pagi-pagi bangun dengan kambing-kambing lagi seger badan saya mau apa rek ngangon deui nepi ka burit deui juragan balik kitu deui isukna nepi ka burit deui kosong coba juragan pikirkan bila saya tidak isi dengan saum ngogebeg cek bahasa Sunda mah di luar dugaan mun barudak itu kelo budak tak kitu dengan Pak Ibnu Umar mah moh manya Ibnu Umar gitu tah faqala lahu Ibnu Umar lalu Ibnu Umar sekarang duh karunya budak ya karunya budak karunya naon wa kam min shaimin laisa lahu min siyamihi ilal atas wal ju betapa banyak yang saum waktu di akhirat ya Allah mana pahalana ya Allah mana saum abdi pan aya babur royan babu siam meureun abdi teh pantos digeroan ku malaikatirnya nah teh digeroan laisa lahu min siyamihi ilal atas wal ju dah lapar haus bunggul ente mah teu make nyawa saumnya cuma raga di saum raga mah kitu ye bisi hayang apal mah lain Islam mungkul nosok saraum teh Buddha aya Hindu aya Kristen aya Yahudi aya nahan lapar masyarakat ge aya bisa dipahaminya nih kudu dibere nyawa ya ada bisa jadi bangke ya saum ya
Maka Ibnu Umar yuridu yakhtabiru wara'ahu, bermaksud menguji ieu budak teh ngarti henteu. Nahan lapar jeung haus teh ngarti henteu. Kemudian Ibnu Umar mengujinya, fahalaka antabi'ana sya. Nah, cobalah kau jual seekor kambing kepada bapak. Yang jual we tah ome teh hiji ka bapak. Mun ceuk basa urang meureun bapak teh geus lila teu dahar daging kambing, teu nginum susu me. Fanu'tika samanahu, lalu kau dapat harganya. Cek ujang sabaraha ku bapa moal ditawar. Duh, piduiteun ye. Pan urang teh meuni atoh pan ari piduiteun teh nya. Ieu piduiteun teh ye. Bisnis ye. Fanu'tika samanahu. Kemudian anjeun boga fatafturu alaihi, duit boga, bapa dahar daging noma jeung susuna saeutik, lolobana mah peker ujang. Bisi aya susu me bapa mah jeung babaturan nginum saeutik sasana keur ujang. Sakali-kali mah atuh buka saum royal. Tong ciherang wae susu me daging me. Saja. Pedo asa meureun. Ya, peed nikmat susu me daging me. Duh, hadirin kabayang nu saum di bibita ku susu jeung daging kambing bari jeung beuki cigana jual ngaceh. Ngitung ada ngeng wae daging me euy teu nya. Coba dibere duit, gaduh artos, gaduh daging domba, gaduh susu. Engke anjeun buka saum daging. Aduh asa Abdul hirup teh nya. Cerah ya, bisnis ya. Yes, bisnis ya. Kemudian faqala, budak teh meuni polos tomo budakna. Ari pek teh innaha laisat li bigonam, juragan ieu me nu ratusan teh hiji-hiji acan nu abdi. Sanes nu abdi. Innaha gonamu sayyidi, sadayana ge kagungan juragan abdi, nudungan abdi. Abdi mangan ukur nampi amanah ngangon. Hartosnya gitu. Faqala lahu Ibnu Umar, cek Ibnu Umar teh kieu ke sakalian ieu budak sana tamat teh sakolana ye. Karunya atuh da teu paud acan ieu budak teh. Fama asa sayyiduka fa'ilan idza faqadaha, jang pernah henteu keur ngangon leungit me pernah. Biasana kunaon? Nya di tempat kieu mah panglobana mah serigala cenah ajag. Fama sayyiduka fa'ilan, juragan anjeun ngambek teu? Nyiksa henteu ka anjeun lamun anjeun leungit embe tuluy direwe ku ajag, ya kan, oleh serigala. Wa huwa kemudian akal hadibu, lamun ke nanyakeun tinggal jawab we cenah nya. Udah geuningan aman, alhamdulillah cenah abdi mah dugi kadanget ayeuna ge dipercantan keneh ngangon, pernah kalengitan sering. Kumaha cenah balik laporan, teu naon percanteneun we mangpaatkeun mumpung keur dipercaya. Sabab lamun teu dipercaya moal aya mangpaatkeun hirupanya. Itu hadirin. Jadi peluang itulah yang disebut dengan amanah. Sesungguhnya setiap orang di bahunya pasti amanah. Sebagai apa dia? Mata kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Pasti ada amanah diri. Sedangkan innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Semua berkewajiban memberikan amanah kepada yang berhak. Eta budak diolok geus we cenah bejakeun we kitu ku ajag gitu. Kumaha ngajawabna? Wa huwa wa wallar ra'i anhu. Eta budak mungareret deui ngaleos. Wa huwa rafi'un usbu'ahu, sambil mengacungkan telunjuknya ke ilas samai ke langit. Wa huwa yaqulu, bari pok teh ngomong, ainallah. Ainallah. Mun bahasa siburing juragan ngajak licik, ngajak khianat, ngajak basilat ka abdi. Lamun Allah geus teu aya di pikiran jeung di hate abdi, di mana Allah teh? Budak angon hadir, budak angon. Teu paud acan gitu nya. Teu paud acan bisa nyarita kitu ta budak ta. Jadi saya yakin ternyata tidak harus menunggu sekolah tinggi untuk menjadi orang yang bertakwa. Tidak harus menunggu S1, S2, S3 untuk menjadi yang bertakwa. Pokoknya mah inna akramakum indallahi, geuning budak angon gak bisa.
bertakwa, menjadi orang yang amanah terhadap apa yang menjadi tanggung jawab dirinya. Wa huwa yaqulu fa ainallah. Qala Ibnu Umar, aduh hadirin, tadi nama nguji aya we. Duh ieu budak cenah. Fa ana wallah, nepi ka Ibnu Umar secara refleks berkata, ya Allah, kuring ya nu boga ilmu, kuring ya guru, kuring nu luas pergaulan, kuring pejabat yang paling berhak mengatakan di manakah Allah. Era atuh ku budak me, budak me. Naon? Ku bisi budak me, budak angon. Qala Nafi berkata lagi, falamma qadimal Madinah, ketika Ibnu Umar datang ke Madinah pulang, ba'atha ila maulahu, beliau mengutus seseorang untuk bertemu dengan pemilik alias tuan dari hamba saya ini, fashtaro minhul ghanama, kemudian membeli beberapa ekor kambing dari si tuan, warra'iya, sekaligus eta budak hamba saya teh dibeli juga oleh Ibnu Umar, fa'ataqar ra'iya, lalu hamba saya itu dimerdekakan oleh Ibnu Umar. Saking terkagum-kagumnya, bener. Pelajaran yang paling penting adalah dikhawatirkan karunya bisi teu ngarti saum teh naon katosnya, bisi ngan ukur lapar jeung efek teh budak diuji teh fa ainallahu ya sayyid, juragan daripada abdi kudu maksiat. Memang maksiat na leutik kartosnya. Hadirin uninga surat Al-Mutaffifin kemuli bacanya, wailul lil mutaffifin. Mutaffifin naon ari mutaffifin teh? Para pelaku alladzina idza qtalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Lamun manehna balanya batur kudu bener. Tapi lamun batur nu balanya ka manehna selalu menemukan cara untuk licik. Katosnya teu apaleun kana kaidah bahasa Jepang. Man lacako faluciko, bahasa Jepang. Siapa yang suka licik bakal dilicikan deui. Makanya hadirin khatiman kieu supaya bobot saum urang teh bernyawa, tidak hanya raga, maka setiap kali ada hal-hal yang bisikan-bisikan minal jinnati wan rek ti setan rek ti jelema tuluy ngajak kana maksiat, jawab fa ainallah. Mun teu kitu sederhana, era-era atuh ku budak angon gitu. Budak angon saja bisa. Demikian hadirin iman, mohon maaf atas kekurangannya. Sim kuring mah da teu tiasa makalana naon ka para hadirin. Mudah-mudahan we sing sarehat sadayana senantiasa dalam ridho dan perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Oge saha-saha nu sok didoakeun ka sayan, mudah-mudahan sarehat sadayana. Aku qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum wa lakum minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.